angin topan arajang Wawekon Jatiangur Kabupaten Sumedang jeungrancake Kabupaten Bandunganggin anu ngarukak sa jumlahing pabrik warung ma warga Turang ngabalukaken sa jumlahing tangngka Kai, sisi rarung Kadkawas Nuka tembong dina rekaman kamera video. Quran ia sajumlah video amatir anu dire reka warga nelika angin topan anu rongkah, Nararajawengkon Jetinangor Kabupaten Sumedang Jeingrancake Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Poebopa Sosore. Dina eta rekaman videote angin tembong nyapuken sajumlahing hat pabrik tepika mata kawer warga jeng karyawan pabrik. Dina rekaman video sejena anginngeballukukaken sejumlahing tangngka gede di Jalan Raya Bandung Garut Trurungkat ke jalan samalah tepikan inggang sawatara kendaraan. Li50 warung Kios, Anu Pernana Dinapuhu Jalan, tembong ruksak tepikara Tajeng lemah. Nuboga warung ukur bisa sadrah tumama bariinya lindung Nyalamtatkan diri nalika angin anu ka Cidarongkah nanarajang eta wewengkon. Ya, Pak, hujan, Hujannya angin. gede nggak bu? Hujannya gede. Hujannya gede. Angin sama angin. Itu angin dari barat ke Satu oh, sebelah sana. Oh, dari utara. Ya. Dari utara ya, itu Yang, itu yang keangkat angin apa aja bu? Itu itu atap atap pabrik. Atap atap pabrik. Atap, atap pabrik. Atap, atap pabrik. Uh. Warung warung tuh yang di sana warung warung pohon pada tumbang. Sejerong itu lima marga di Jalan Raya Bandung Garut lumpuh balukar sejumlahing tangkal rungkad ke tengah jalan. Peugas polisi searita setengah pola ngarakrak tangkal anurungkan make pakaka sapuratina. tapi kayu wartaga tanpapa warga dibantu petugas masing nga evakuasi rurun tuk wangunan turta ngarakrak tangkal anurungkan. Reitia Pras saja Bandung TV.